Bismillahirrahmanirrahim. Wa mislu fi'lin fi dhal i'lali ismun doha mudari'an wa fihi wasmun. Wa mislu fi'lin fi dhal i'lali ismun doha mudari'an wa fihi wasmun. Wa mislu fi'lin lan iku madani fi'il atau lan iku umpamane fi'il fi dal i'lali kang tetep ing dalem iki-iki i'lal nyatane naklul harokah ismun utawi isim doha kang nyarupaan ya ismun mudori'an ing fi'il mudore. Wa fihi lan iku tetep ing dalem isim kang nyarupaan ing fi'il mudore wasmun utawi tetengger isim. Tipayun tos beres nyarioskeun mindahkeun barisna ain fi'il kana fa fi'il. Lamun eta ain fi'il teh didamel tina huruf elat bari ayana dina fi'il. Tadi dia mah pada nyarioskeun mindahkeun barisna ain fi'il kana fa fi'il ngan dina isim. Nu eta isim teh nyarupaan kana fi'il mudore fil harokat wasakanat dina baris jeung sukuna atawa nyarupaan dina wazana. Sakumah di dia wasmun ari isim doha nu nyarupaan eta isim mudori'an kana fi'il mudore bari wafihi tetep dina eta isim nu nyarupaan kana fi'il mudore te wasmun ari ciri isim eta mislu fi'lin sepertikan fi'il fidal i'lali dina ye i'lal tegesna dina mindahkan barisna eta waw atawa ya kana harap sohe anu sukun nu aya samemehna. Jadi isim anu nyarupaan kana fi'il mudore dina panambahna ngan henteu nyarupaan dina wazana atawa nyarupaan dina waz dina wazan ngan henteu nyarupaan dina panambahna ta eta teh sami sapertikeun fi'il bae dina pada naon dina pada kedah dipindahkeun baris nawau atawa ya kana harap soe anu sukun nu aya samemehna yakni annal fi'la yusyarikuhu fi wujubil i'lali bin naklil madkuri kullus min asbahal mudari'a fi ziyadatihi la fi waznihi au fi waznihi la fi ziyadatihi fasyamila surataini al-ula antubna minal bai'i mislu tihli'in fatakulu tibi'in gitu ya tihli'un tibi'un wa asluhu tibyi'un bisukunil ba fa'ilun li'annahu asbahal fi'lal mudhari'a fi ziyadah wa huwa wa hiya at-ta'u allati fi awali wa khalafahu fil wazni. Jadi sanjana fi'il sok ngarejengan kana eta fi'il dina pada wajib i'lal mindahkeun baris waw atawa iya kana harap sohe sukun nu sakoblana naon kulus min sakur-sakur isim nu nyarupaan kana fi'il mudore dina panambahna ngan henteu nyarupaan dina wazana atawa nyarupaan eta isim kana fi'il mudore teh dina wazan ngan henteu dina ziyadahna. Ta ieu teh ngawengku kana dua surah nu kahiji nya eta diadegkeun eta nu kahiji teh tina lafad bai'i seperti lafad tihliun maka tina lafad bai'i canak wazan nu seperti lafad tihliun nyata tibiun asalna tibiun teh tibyiun disukunkeun ba'na simpail tasi lafad tibiun teh lantaran eta lafad tibiun nyarupaan kana fi'il mudore dina panambahna. Naon panambahannya tata nu dina mimiti beda dina wazana mah tibiun mah berarti tifilun ari fi'il mudore mah tina lafad tabiu tabiu ima tif tabiu tafilu berarti lamun wazana teh jadi ala kadar sarupa dina panambahna nyata tak nu dina mimiti ngan beda dina wazana asalna tibiun nyata tibyiun disukunkeun ba'na
Pindahkan barisna iya kana ba, lantaran iya di barisan baris sukun arab soe sakoblana nyata ba jadi tibiun. Elatna litahrukya wasukuni maswa koblaha. Wasaniyatu nahu maqamun. Nuka dua na, tina anu dua surah te, nyaita seperti lapad maqamun asalna maqwamun. Fa'asbahal mudori a'fil wazni, makanya rupaan etalafad makwamu kana fil mudore fil wazni dina wazan. Nau tasrobu seperti lapad tasrobu makwamu sami te dina fil harokat wasakanatna sami tas mak ro wa bu mu makwamu tasrobu sami dina wazana ngan beda dina panambahna. Wa khalafau fi ziyadati, beda panambahna. Naon sabab li annal mimma la tuzadu fi awalil mudhari, lantaran mim tara dijadikeun panambah dina fi'il mudhari. Ta ieu teh wa hadza makna qaulu makna qaulihi wa fi was mun ieu teh nu dijelaskeun bieu li annal mimma la tuzadu fi awalil mudhari. Eusi tina lafad wa fi was mun cek tadi wafi jeung tetep dina eta isim nu nyarupan kana fi'il mudhari teh wasmun ari ciri isim ae fihi alamatun yamtazu biha anil fi'li tegasna mah aya ciri nu bisa beda eta isim ku eta ciri dina fi'il nya eta mim sabab fi'il mudhari teu aya nu dimimitian ku mim ta eta oge sami maqamun asalna maqawamun pindahkeun barisna wawu kana qaf jadi maqawmun. Elat nalita haruki wa sukuni maso'a koblaha, karena waw di barisan baris suku nerap soesa koblana. Tului tukerken si wawuna kan alif. Elat nalita haruki fil asli wan fitai ma koblaha al ana. Lantaran eta waw di barisan dina asalna bari patah harap bari patah samemehna dina waktu ayuna jadi makomun. Gitu. Kita nganggo ilal nakol, kita mojeng ilal kolab deh. Elal naqal mindahkeun barisna wawu kana qaf, elal qalab nukerkeun wawu kana alif. Taeta lamun nyarupaan kana fi'il mudhari teh dina salah sahijina ima dina ziyadahna wa ima dina wazana. Atu mafhumna kumaha lamun seug nyarupaan kana fi'il mudhari teh dina wazan jeung ziyadahna? Wa fuhima minhu anal isma bisa dipaham tina kecap ayeuna nyarupaan si fi'il mudhari kana wazan atau kana ziyadahna. Naon anal isma bahwa isim ida kana syabihan bil mudhari fil wazni wa ziyada bahwa isim bila mana nyarupan kana fil mudhari dina wazan jeung ziyadahna wazana sarua panambahna sarua lam yu'al tong di i'lal seperti mana nau abyadu aswadu seperti lafad abyadu aswadu eta lafad abyadu aswadu ta eta teh nyarupaan kana fi'il mudhari dina wazan sareng dina ziyadahna sami sareng ta abiyadu asrobu nya asrobu abiyadu nyarupaan kana fi'il mudhari dina wazan nyarupaan seperti asrobu aswadu dina ziyadahna nyarupaan sabab dimimitian ku hamzah sedengkeun fi'il mudhari ge dimimitian ku hamzah aya hamzah mutakalim. Nah pangna teu kenging diilali annahu lau uila lal tabasa bil fi'li id laisa fi alamatun yamtazu biha anhu lantaran lamun diilal eta si iya jeung wau dituk dipindahkeun barisna kana ba bakal pahilih jeung fi'il sabab dina eta lafad as dina lafad abiyadu jeung aswadu teu aya ciri anu bisa ngabedakeun eta isim tina fi'il. Lamun ditukerkeun bakal jadi kieu, pindahkeun barisna iya kana ba jadi abaidu. Tuluy tukerkeun iyana kana alif jadi abado, bisa jadi siga abado juga fi'il madi tina abado yubidu. Asada yusidu kaituna teh. Jadi bakal pahili jeung fi'il. Nya kitu deui wa fuhima minu aidon. Bisa dipaham deui tina kecap wa mislu fi'lin fidal i'lali teh. Bahwa annahu id annahu aidon annahu lam yusabihil mudhari'a la fil wazni wala fil mudhari'i lam yu'al
bahwa ayeuna isim anu henteu nyarupaan kana fi'il mudhari boh dina wazan boh dina panambahna eta ge tong diilal seperti mana? Seperti mikyalun. Mikyalun dina wazan beda jeung fi'il mudhari. Henteu ngakuran kana fi'il mudhari. Yasrobu mikyalu beda. Dina ziyadahna beda deui. Sabab ari fi'il mudhari mah panambahanna teh ku harap mudhara'a, bisa iya bisa ta jeung hamzah atau nun. Ai mikyalun mah panambahanna teh mim. Kulantaran ayeuna teu nyarupaan kana fi'il mudhari dina wazan jeung dina ziyadahna, atu eta baris iya nu aya dina lapan mikyalun tong dipindahkeun kana harap soe anu sukun aya samemehna. Jadi tong kieu mikyalun pindahkeun barisna iya kana kaf, jadi mikail mikailun. Entos eta mah kitu mikyalun tong dipindahkeun. Qauluhu wa mislu fi'lin fi dal i'lali. Jadi pikeun isim nu nyarupaan kana fi'il mudhari ima dina panambahna atawa dina wazana, maka wajib diilal kalawan i'lal naqal, seperti dina fi'il bae. Contoh isim nu nyarupaan kana fi'il mudhari dina ziyadahna ngan beda dina wazana. Contoh tibiun sarua jeung fi'il mudhari lafaz tabiu dina ziyadahna strip miring panambahna nyaeta ta nu aya dina mimiti. Ari asalna tibiun nyaeta tibyiun, pindahkeun barisna ya kana ba, jadi tibiun. Contoh isim nu nyarupaan kana fi'il mudhari dina wazana ngan beda dina ziyadahna. Contoh maqamun asalna maqwamun, sami wazana seperti lafad tashrobu ngan beda panambahna. Ari maqwamun mahmim, ari tashrobu mata. Tah lafad maqamun asalna maqwamun, pindahkan baris nawau kana qaf, jadi maqawmun. Elatna li taharrukiha wa sukuni ma soha qoblaha. Tuluy tukerkeun eta wau kana alif, jadi maqamun. Elatna li taharrukiha fil asli wan fitahi ma qoblaha al ana. Sabab wau di barisan dina asalna bari fatah samemehna dina waktu ayeuna. Mafhumna lamun eta isim nyarupaan kana fi'il mudhari dina wazan jeung ziyadahna, maka tong diilal. Contoh abyadu aswadu. Sabab lamun diilal bakal pahili jeung fi'il, sabab wazan jeung panambahna sarua. Nyakitu deui tong diilal lamun eta isim henteu nyarupaan kana fi'il mudhari ima dina wazan wa ima dina ziyadahna. Contoh mikyalun, tah eta wazan jeung ziyadahna beda jeung fi'il mudhari, maka eta iya tong diilal. Wa mislu fi'lin fi dhal i'lal ismun dhoha mudhari'an wa fihi wasmun. Wa mislu fi'lin fi dhal i'lal ismun mudhari'an wa fihi
dewa.